Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di jilbab tu di calana. Jadi lamun ngajawab kedah sadaya komo pemi di jilbab bari nuang opak pemi ngajawab kedah kom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah nu ngawaler salam mugia paranjang yuswa arageng milih gampang ibadahna gampang usahana cing babari maot amin mending hese paeh mending babari maot ibu. Mudah-mudahan urang dieu sadayana kakurung simkuring cing jadi jalma anu kasurupan. Sanes kasurupan ku dedemit, ku eyang-eyang, ku jurik jarian. Tapi dina wengi ieu urang sadayana cing kasurupan ku rahmat sareng pitulungna Allah Subhanahu wa ta'ala. Margi jalmi upami parantos kasurupan ku rahmat pitulung Allah dina tekad dina ucap jeung dina lampahna teh bakal surup hartosna surup teh teu pales teu sumbang sanes teu dulu sumbang. Jadi surup hartosna tepi kageuleun batur jeung tepi kangewaeun batur eta surup sareng rahmat pitulung A'udzubillah bismillah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah amma ba'd. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa'idha qarrata Qur'ana fasta'id billahi minasyaitonir rajim. Al-ayat. Wa qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam al-imanu uryanun wal libasuhut taqwa. Al-hadis. Para wargi kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Kalayan kodrat irodatna Allah Subhanahu wa ta'ala, kalayan ridona, kalayan ijina, kalayan hikmahna, kalayan mujizatna, kalayan pitulungna, kalayan ilmuna, kalayan rohman rohim anjeuna. Dina wengi ieu urang tiasa ditepungkeun lawung mayunan panggung, amprok jonghok mayunan balandongan. Kalayan nu utami napisan tiasa silaturahim. Man ahaba yubsatullahu biridkihi wa yunsyaallahu bi asrihi fal yasir rahimah. Jadi saha-saha jalma anu micinta jeung miresep mikaresep karena eta silaturahim maka bakal dipanjangkeun umurna jeung dilobakeun rezekina. Amin ya rabbal alamin. Satasana ngalajengkeun simkuring sumangem ngahaturkeun nuhun ka matpanata calagara ieu acara
simkuring dipasihan kasempatan dina wengi ieu pikeun ngecebrak. Kalaya nuhun pisan ka sesepuh DKM Masjid Al Hasan oge Bapak Lurah miwah stafna, Bapak Kepala Desa, Bapak Camat miwah stafna, Bapak Dandrami, Bapak Kapolsek, sesepuh ulama tingkat kecamatan, kiai santri ajengan ustad ustadah, hormaten simkuring wungkul, langkung tipayun pisan para lun narutus gunung palias narajang alas ingis numrak pasir lungkawi. Simkuring ngagebeg wireh kapeto kedah wacoblak ngecebrak bari teu mawa cepot anu sanes biasa sanes ahli. Ibu uninga sadayana bapak-bapak uninga yen ahli simkuring naon Pak? Ngadalang. Salah sawios katerangan aya ancaman lamun nitah lain kalain ahli tunggu karuksakanana. Sawios kurang dia ruksak sawios. Alif pasarae gitu. Cuma jadi bingung ya simkuring ngaku saya acan diruksakmu upami kagungan bumi butut teras kagungan artos bade dibangun eta bumi eta nu goreng kudu dikumaha heula ibu diruksak sawios urang ruksak heula oke urang sae margi Allah moadek ngarobah iwati urang kedah ngarobahna urang nu kedah kuriak teh ibu utamina simkuring ditepangkeun sanajan saprofesi dina seni sareng Kang Dul sareng Oni tapi awis-awis tiasa patepang jalaran sami apruk-aprukan. Nuhun tiasa ditepangkeun Kang Dul mugia panjang yuswa malah reueus disarengan ku ngecelakeun Cipanon Ati tibang BJB kagegelan nyaeta ngeunaan air bersih kangge kamangpaatan urang sadayana. Jazakallahu khairun hasil amin ya Allah ya. Mudah-mudahan Bang BJB teras jaya salalamina kalayan urang eta salaku mitra usaha urang upami aya kagungan artos leuwih teh sok titipkeun di bank aya bunga ongko hadiah ongko. Puji sinareng syukur eta tetep kagungan Allah. Leres Bu? Puji sinareng syukur teh eta kagungan kudu dikumahakeun. Rata-rata jalmi teh urang nyangakeun puji sinareng syukur ka Allah. Mangga akurkeun jeung harti nu tadi alhamdulillah ari sadayana puji eta kagungan tak urang nyangakeun deui ka Allah gableg ti mana teu lempeng jeung la haula tah sedengkeun harti la haula naon Bu teu aya naon-naon leres teu aya akueun leres ayeuna nyangakeun ceuk Allah teh ai sia gableg ti mana apa nu aing sing lempengkeun teh jeung rasa ulah rarasaan kade ngaji ieu kade ai bener teh aya opat Ibu sabriji cenah hiji bener ceuk Allah mutlak disebutna dua bener ceuk ilmiah katilu bener ceuk falsafah opat bener ceuk umum. Ai bener ceuk umum mah Ibu panon poe biji di mana Bu
di wetan Kang di mana biji panon poe leres mung cek ilmiah lain cek ilmiah mah da panon poe mah cicing da bumi nemui leres teu tuh kumaha ieu teh nu bieu dibenerkeun nu tadi dibenerkeun lieur ka aing oge oh da pasé prarasaan teh cenah biji teh wetan tah kapanggih yen anjeun teh karek nepi kana rarasaan sanepi kana rasa nu sabenerna himuring keur kieu sisi jalan dumeh imah sisi jalan motor tarik wow cek simkuring teh si goblok ya rarasaan teh ngaganggu kana hate simkuring leres coba lamun make rasa nu sabenerna duh deudeuh teuing meureun pangna ngebut oge rusuh ninina maot leres teu jadi seseueurna di urang teh karek nepi kana rarasaan ibu lebih ka kadang-kadang agama dipake kedok margi naon margi seseueurna di urang nyaeta seueur doktrinasi pragmatis tidak berdasarkan empiris tidak berdasarkan pengalaman nganuturkeun cenah jeung cenah tungtungna ngalamun tulul amal panjang lamunan eta panjang lamunan teh salah sahiji anu bakal ngahalangan kana pahala amal nya urang siki we nya da seueur anu ngaji ge mah palawarga sadayana mangga urang kena ngalaksanakeun salat urang ngalaksanakeun jangat umpama teh kitu ge bakal diancam di neraka jahanam sebut tapi itu kan minum mula awalnya dah rugina ngaji jadi kiai teh kieu bu ikut ngadalang apa anak pun gebong terangina waji cau wah loba hakana ieu mah herang cai teh Sayang ke temu wangsulna bu amplop ipis bikin secara balik ngadalang kanal amplop aya dek ngahargakeun diancam ku katerangan jadi saha-saha nu ngajuamulikeun ayat-ayat kami kana barang nu teu sapira maka langgeng di neraka salilana tah jeung ku eta nu mawi upami aya kiai ngahargakeun dagor coba niruna tuman eta katerangan rata-rata jadi deleh gitu jadi saha-saha nu ngajuamulikeun ayat-ayat kami kana barang nu teu sapira langgeng di neraka sali nu matak tong nyapirakeun ka aing dia tuh punten malawanya Kasim guring mulai ahli itu ya jangan dalang dari naoge mung era ku kecap dalang ibu ai dalang teh cekel musyarah asa tina kecap dalilun dalala lamna aya 2 ngan dikeayakeun hiji digentos ku tasjid jadi dala ya dulu dilalatan bahwa da'lun isimna isim fa'il artina nuduhkeun ngan bina asom nuduhkeun anak anu budak lain budak penyakit tapi nu ngabubudak mah ayeuna teh seueur teh nu kitu cing sararawa nu adan boh subuh magrib asar noyo deh gitu heuras peuheung hese ngalieu dupi nu heuras peuheung naon bu bagong tuh sana sing kuring cek kata bagong leukeun deh urang mah nu leutik eta nu geulede nu di luhur
penjahat kerah putih kita teh. Beda deh yang kerah dekil. Pulpen digitek-gitek ibu sekali gak gitekeun pulpen duit negara duit rakyat pindah ke rekening pribadi si koplok teh. Ayo memeh jadi kena daek datang ke kampung-kampung kan tujuh ngarangah renengeh ngajak suri bagur deui. Ari geus dek mun dina kursi kana culang cileung dengan palingeun si koplok teh. Oh iya gitu kan. Bukan aya nu kasinggung. Aduli tong borok kasinggung senajan tepi ka TBC lain urusan lain. Cara kumaha pasnya pun aya nu ngabogohan pasnya di paehan tong repotkeun. Teu di paehan ku sia ge bakal modar aing. Bener? Maka juga ya tukang newak ditewak, beres? Tukang ngahukum dihukum, tukang mariksa dipariksa, ayang dibacok ku Dedi nu kitu mah. Minum deui. Udah dihakan urang tuh. Sugan bunghak wae aing kitu ku sae. Teraskeun lu. Sawi untuk kita subuh. Saudara, di aing atuh. Jadi ayeuna teh Bu jeung nu ngabubudeg mah noyot beras beuh. Beres? Nah agama dipakai kedok atuh Bu. Kadang-kadang dina politik oge geuning agama dipakai kedok. Jadi we misleuk ibadahna teh. Sedangkeun pangsilakat-silakan jelema di mana geus misleuk ibadahna, di mana geus lalai dina pengabdian. Leres? Aya cegur gempa bumi pring di partai anu ngirim sembako tapi dina bandera dina tongong truk bandera partai ngelebet. Ai sia teh karena Allah karena partai teh. Sedangkeun cek Allah ulah musyrik ya teh. Ulah mangeran salian tika kami. Misleuk tah. Leres? Ka mana ikhlas? Ka mana sunah Rasul? Lebarnya Bu. Bahaya kita Bu. Tuh jadi bener teh aya ngambil dugi ka ilmiah tadinya. Tah ayeuna bener ceuk falsafah. Bener ceuk falsafah mah tibalik Ibu panon poe teh bijina ti kulon. Bingungnya. Aya di ditu nih. Mat malam. Tahu juga di kebun mungkol. Kadarian. Jadi bener cepat sapah mati balik panon poe teh bijilna tiku dapal sapah eta mah. Bungtoskeun tah. Ai panon poe teh kahirupan Ibu. Tak kahirupan bangsa urang teh ayeuna geus ke barat-baratan. Ai barat mana? Bungtoskeun deui. Inuman keras ayeuna geus jadi bahan komoditas ke kampung-kampung. Ekstasi, magadon, narkoba, alaman eta. Papakean ayeuna gadis gini dibonceng ku motor teh cung-curungan anak kadeuleu. Alaman Bu. Bangsa urang geus poho ada harta leus. Eta nu dihakana hamburger, duit ger pasea. Fried chicken, Dunkin Donut, hotdog, jeung sajabana. Urang mana eta? Masa boleh hamburger dan 30 duit lain ulah bagaimana pakai
Ayo orang barat gerak sim kuring ka Inggris gerak runtah nu kadeuleu nu gelo jajan hamburger nu gelo duitna hamburger sada jalan leumpang bari baranghakan eta bungkus hamburger jadi piceun ibu dicekal heula luang lieu dengan udah runtah nu gelo tah paningkeun jeung nu bener urang di Inggris, di Perancis, walungan bisa dipakai si beungeut ibu. Siap. Siap udah bosan enggak pernah. Siap. Ieu informasi ti Allah geus di baheula. Ieu rusakna dunya, boh di daratan, boh di lautan teh, ku leungeun-leungeunna jelem. Kunaon bet ngabalieur eta tina ayat araranjeun. Nempel runtah cuy. Tanah kosong, pelakan kututuhan, luyu jeung program di pemerintah, di Bapak Wali Kota. Penghijauan, tadi Saur Padul Sumbang, sok silaturahmi jeung Allah, jeung makhluk, jeung alam. Kumaha carana? Da ieu mah dina Quran, bisa baca Quran ngan ukur jadi doa, ngumpul. Eta teh lamun doa unggul ibu melaksukan di tanah lamun disebor mudah-mudahan buahna teh buah teuing. Model jelema bu di Jalan Kopo bade kabjat Muhammad Toha bade ka Buah Batu baheula mah da jarang kendaraan leumpang doa ka Allah ya Allah abdi di Jalan Kopo bade ka Buah Batu itu pi hujan terus menung ya Allah moga-moga abdi sanepi ka Buah Batu Allah wakad diturunkeun turun dok Fatihah ke 7 balikan tamat doa reug-reug dina hatena da geus doa saya Pak Muhammad Toha geretok tegede hujan kaos menang kucur nyicikeun manehna cinutuh tadi pos haji bari kukulutus nah eta Allah bari kata apa buah batu acan sedangkan hari doa teh doaan yad'u ud'uji astajib lakum jadi ud'u didinya ulah bimana minta tapi pengabdian dijawab ku umul Quran ku Fatihah memeh wa iya kana sa'ina ulah tuh ngabdi heula tuh yang wajah minta weh salat ketara dengan lo tak kayaknya sia ayo minta murodo gara aya pengabdian tuh jelema licik teh begitu teh man latsaka pahu walaciku waktu prika tuburu man latsaka sinsah jelema nu licik pahu walaciku maka kudu dilicikan deui waktu prika tuburu jeung lamun teu beunang dilicikan kacau bobokong na hirup-hirup eta teh hadis lain Quran lain riwayat mahrawi jampe ngurang ini hepe kos dulu ya bahasa Arab minum oh ya nah jelaskan main ya bu ayah doi lu percaya pada doa ngecek meja gitu isi sileweng kayak walungan musuh isuk jedul nepi ka sore jeger bener-bener acan menyangun kumpul terus kalau nah ya Allah lauk matu mau kudu nyung teh mau eta ti leuweung dah yang nginum meureun lagi lisir tak ka manehna badeg Bang ya Allah da abdi mah banyak
aya deui nu yo percaya pisan kalau maha murah maha asih maha beungar Udin urang jagoan hidup teh semplek dicak semplak itu salah kieu lain usaha teu bisa sedangkan imah poe suka teh ditagi listrik ka PLN bingung mana nyuratan kalau nyeun surat kahatur Allah subhanahu wa ta'ala manawi nuju salse ya Allah abdi percaya salira teh maha beunghar maha uninga maha ulas maha asih sing abdi butuh duit 100.000 keur bayar listrik supkeun kana amplop Udin nya teh cangkuang suki-suki PHP gede ka pegawai desa pegawai desa di bawah dibaca kahatur Allah gua si Udin gelok alungkeun di surat teh celik kena kuta ya ya polisi boncengan duaan keur kontrol motor bodong nih kan bener kita rebus bikin deui we copot deui we yo cekit ngau cenah eureun euy bicara bisa yang urang-urang surat copot ke polisi hiji deui teh copot ke polisi teh dibaca kahatur Allah subhanahu wa ta'ala gelok cenah bisa baca teh buka euy dibuka tah ku polisi oh beta duit cenah ka alo tah si Sudin euy baca kuat potong diseung-seurikeun cenah karunya jelema bodoh teh buka duit yang sering boga cenah berat 60.000 oh cenah sok nyeun surat teh bejakeun ti Allah kirimkeun cenah tah duit teh 30.000 ayo cenah tuh ayo tok sampurasun rampes mulai pantau dibuka assalamualaikum waalaikumsalam iya Pak Udin adek-dek si Sudin tadi polisi bukan dosa naon lain cenah ieu katitipan serat ti Allah sumuhun abdi ini polisi bari susurian polisi ada jelema ngarti nya si Sudin dan terbuka amplop dan berai aja duit aduh ya Allah begitu kok ya Allah alhamdulillah nya geuning Allah teh maha beunghar maha welas maha asih bilang gitu teh ngan 30.000 ngalamun si Sudin sadang butuhna teh sa nyuratan deui kalau ya Allah pingkeun ulah mi HP duit ka polisi margi mung dugi 60.000 eta polisi dek niat bener jadi dituding akibat naon akibat karek bisa maca marukana geus nepi meureun padahal jauh kene ibu jeung anu dianggap nu geus nepi teh nyanyi budaya salatullah salamullah nyanyi sama ibu budaya tukang si ajuran nyanyi saya di panggung panggil guru hajat gagak ngelak nasuhunan ngahiap ngahayu-hayu kayu mulang pulangkeun ka nagarana di panggung di mana pada tara kitu jeung pamajikanana sok aya nu rumah tangga gitu seperti salaki balik di kantor si pamajikanana teh gini itu akang kesumping akang paling ngeleut naon jeung salaki nanti bari ngagegak buru nyai atuh geranah cai akang hayang cai kopi tah lamun rumah tangga geus kitu buru-buru bawa ka rumah sakit jiwa garelok
Boleh tukang ngaji, tukang koring nih. Di mana mah terak itu dah. Nyai kadiekeun eta hihid. Deh, make pola. Atau polisi kayak pemajikanana. Ngejo. Ngejo ditilang. Atau waduh sumbang ke garwana. Nyai, ayo. Kalau bulan bisa ngomong. Cukup ini. Atau dalang kayu ke pemajikan anak. Hai. Gerang ngejo kurang ajar. Banyak dalang teh ya. Terang. Bisi leungit itu si Said udon. Dan jadi ulah cek beja itu. Ulah cek beja. Maca sanepi. Sabab naon? Bahasana kita bahasa itu. Naon margina? Margi ibu moal aya nu bakal bisa nepikeun kana rasa manusia lintang ti basana. Moal aya deui anu bakal apa kana basana lintang ti bangsana. Ayo urang mana Bu? Bahasana tak eta bahasa ibu nu nepikeun kana rasa mah sok ibu papatahan ku bahasa irian. Lano tak samula tuh kapur di sana pun. Nah tuh siapa lagi? Tahu? Nah aing gitu ngerti. Dan ngarang sama jeung teu bisa dibalikan deui. Ya. Teu bisa pohon deui da ngarang. Gitu. Ibu alihkeun heula kana basa urang nu mawi saketan kiai, leres? Saketan ajengan. Eta nu bakal ngaartoskeun tina eta Quran. Tah ngaji teh. Da moal nepi kana rasa atuh ibu, aya teu pake jeung basa nu mawi akibatna alhamdulillah jadi nuhun. Leres teu? Karena nuhun alhamdulillah teh. Dirasa alhamdulillah ari sadayana puji kagungan kali nuhun. Malah aya geuning budak Gorajang ieu keur jajan. Ulah alhamdulillah atuh ah. Make atuh ah teh padahal dina Quran mah teu aya alhamdulillah atuh ah. Artinya sadayana puji kagungan nu beunghar nu miskin caca menak pangkat kuring nu goreng patut nu kasep nu pegek nu monyong eta lain hinaeun tapi pujieun wong kareugit-reugit puji kagungan Allah mah ari hayang beunghar mah senang. Nah, jangan pasal papareugit teh sok jadi demam berdarah lain sisi sama positif negatif barang kadunya ari milih tuh batur malu harga reungit teh 900 urang di oge nu boga pati dina obat nyamuk. Bener? Sok sekalo teh reungit eueus nya kabeh. Karunya ka jelema les reungit eueuh bangkrut tanpa beli obat nyamuk teh. Karena pujian kabeh oge ucap togo walang tagar roh peti gogodongan tunggal makhlukna sanes inang sadayana pujian luhur. Sabab kagungan tak eta bakal ngurus ka sakabeh alam sok urus ku ibu. Leuweung sawah tek-tek bengek teguhan teh. Mali ka ibu sakur anu diucapkeun, sakur anu dikedalkeun, sakur anu dipigawe ku ibu, balik deui ka ibu. Teu beda ti maledogkeun bal kana tembok. Tuh. Buktaskeun. Yung during geus di jalan. Aya nu liwat
Mana goblok? Goblok nu dikeluarkeun ku urang teh dibalik deui ka urang eta nu ngaliwat teh malik ka dieu. Yo cekuk nu cuma ngiru. Goblok nu tadi teh malik deui ka cuma ngiru. Kantos. Sok pecakan. Pilih dek hade dek goreng sakitu. Dek salat dek ngedul. Sok pindah ayeuna pindah. Innalillahi. Ayo innalillahi teh nu maot teh mungkul. Nu begi masih si jalan yang ngegotong pasaran jauh. Innalillahi. Duh, gede-gede ke jalan. Innalillahi. Padahal pasaran mah diome aloha. Ilahi aloha mah karobuna nama. Mode innallaha wa malaikatahu yusholluna ala nabi. Artina eta mah karobuna. Saha robuna teh Ibu? Ibu nunutan. Ayo robuna saha? Robuna teh Allah, Ibu. Saha cenah? Robuna teh mung Allah sanes robuna. Sia lieur nya. Lieur Bu. Tah da agama ngalingkeun lieur. Besok tinggali 6.660 ayat, 835 ayat, tungtung ayat untuk orang-orang yang berpikir. Ngerti? Ar-Rahman teh Allah. Tak, Robuna mah tuduh ke Ar-Rahman, Ar-Rahim, Jabar, Kohar, Malik, Kudus, Latif, itu Sai, Angin, Seuneu, Bumi, tak eta reng-rengan Robuna artinya kepengurusan. Presiden, menteri-menterinya, menteri pengairan, menteri wow, nah itu robuna, ayat itu mah Allahu, nah, jawab. Ini buktinya Allahumma sholli ala bu. Nah, cara pasuk jadi liur kan ya, kata betul liur. Ibu actually naon, sepi malam mesna. Telinga mah bahasa Indonesia. Oh, ngaon jeli. Jeli teh ngaran. Naon cenah? Ngaran nu mana? Ngaran ieu tah. Ieu ngaranna naon? Tak gitu. Jadi naon atuh jeli teh? Ngaran anu ieu. Tak ieu jeli saha? Jeli Asep, lara jeli Asep ngan Asep lain jeli. Kartos, tak kita. Sok simpuri gerlempang anu jalukan jeli, kan dia gambar yang terjelina. Entahnya, kemalangan Asep, kan dia nyamperkeun jeung jelina. Nah itu. Jadi la ilaha illallah teh kalimat tauhid eta teh nyakup ka sakabeh ku la ilaha illallah kareugit-reugit ka bawah. Nya ceuli mah ceuli Asep ngan Asep lain ceuli. Ar-Rahman teh Allah mung Allah salik Ar-Rahman. Ar-Rahman mah maha welas. Derasa pecakan welasan asihan. Lah saur dulu sumak teh mah tadi cinta. Lamun mau cinta sangsara jayu. Karena sia tauhid dia. Saya gitu kan. Kantornya. Jadi Allah teh jenengan di sakabeh jeneng cakup kabeh Ar-Rahman Rahim Jabbar Qahar Umawi la ilaha illallah la ilaha dikir fadkurullaha dikron kasiro dikir nutu aya wates wangeuna abeh naon Ibu abeh tuman we heula margi seseueurna bangsa urang ibu-ibu seseueurna mah di mana manggih kaluas gelas pepes atau gelas rag-rag kana teh gombrang es kayut aya kene begitu malah ayah lebih segala siap kanyut lahir laras ayah lebih
aritos tuman dikir mah di mana mange karawas teh gobrak atau aya gluduk berak la ilaha illallah. Ya di mana aja jantung ibu lemah nyebut la ilaha illallah pusat ke maut berak atau gobrak la ilaha illallah Allahu akbar pusat taroskeun ka kiai di mana maut anu kitu. Molongpong jalan ke gedong ibu blus ke alam nirwana alam asal poe panjang negara tunjung sampurna alam nu teu kaselang-selang alam padang nyata innalillahi wa inna ilaihi eta sana si ibu lamun aya karawas teh gombrang esa kajut laer kusak ke pae ya cilaka ibu nyawana ku bumi moal ditampi ku jagat moal ditarima ngomong lamun kuno kawasa bakal cicing dia lamara kayangan nilik-nilik gesan ngancing nyawang-nyawang gesan nyayang di mana kuringnya cicing di mana kulanya nyayang tiris eueuh pikeun pisi muteunana karedang eueuh pikeun piki paseunana keung pibaturun hirup. Ya Allah abdi walikeun deui ka dunya abdi rek iman jeung takwa no way. Sia kana kanyut. Jadi kudu bayu. Naik gitu. Nu mawi sering di Nah ibu-ibu wae papatahan ku bapana ari jalu qawamuna ala nisa. Ai lalaki teh pamimpin teh eta awewe. Kudu tanggung jawab eta hiji pamimpin ka bojo. Lamun subuh ya. Mereka salaki nyari pemajikan di Buraken nah, saya hey my honey bangun saya kurang sholat bebarengan orang tidak puguh picut buka picut renghap kaliwat cinta kaulas kasih Allah ka urang toleh barangan wa nahnu aqbu ilaihi min habiwari urat beheung jeung beheungna aya antara tapi urang jeung ajeungna geus antara deui jeung naonana jeung hirupna jeung kanyaahna jeung kodratna jeung irodatna bangun sayang berapa majikan tuh di rumah tangga sakinah mawaddah teh gitu ieu kumaha nyaring subuh nyaring sejeding ka majikan kumaha majikan eta si nyawa lain rumah tangga sakinah eta mah sakitu nyari itu di sentak majikan tim Buraken dan dosa rema teu bukan dosa teu bukan dosa dosa rema bu sanajan ku pamajikan anak fungsi aya lalaki ditampilin keur tibra sare ditampilin ku pamajikan anak eta salakina ngimpi dina impianna teh minahkeun cai tina lantang kana botol tapi ku curug minahkeun teh dina impianna teh kitu kitu slow ai nyari-nyari digebuk ku majikanana beuneu teh abus kana naon teh curug teh kitu urus kana irung iwati bulu sumbang wa paling eta teu nyaring keneh wae pieulaan mani kurang bari ngalagu dulu sumbang bari mani ngagandengan pamajikan supaya nyaring geus urang mani mah bangun saya bapak mah terus ibah terus mandi teu nyaring keneh wae adan Allahu Akbar Allahu Akbar geus adan bangun saya teu nyaring keneh wae mawa sejadah gigireunana sok ngadoa innalillahi wa inna ilaihi beureum pangna sini geuingkeun oge mod kitu
Jadi innalillahi ibu back to basic, kembali ke semula. Saha tuh balik deui ke semula ke sok kagungan pangeran. Mun heueuh panon poe bui teu balik deui ka itu ke sok bumi kita. Balik deui kana fitrah manusia, kembali. Mun ceuk falsafah Yunani kuno mah ex nihilo nihil fit. Untuk bahasa Arab makanya. Namun kurang Sunda mah muncang labu kapuh. Namun situ mah kembali ke lep. Tadi. Always selalu kembali. Migawena innalillahi lamun ieu peureuh dipake neungeul batur coba kembali kepada jalan Allah kamu tulus. Genti punyaahan, genti kuulasan jeung kuasian salamet teu. Tah kitu. Ai suudon mah goreng hate dina hate aya ngan ulah dituturkeun da lain pangeran anjeun. Jeung karek dina hate mana mau anu newak ibu mau kena hukum can dicatet. Sok pecakan ke di bumi ngalamun. Ah poe sukan main garong toko emas. Buka belum toko dipaehan wae. Emas di kubuk wae. Dua isu-isu kuruyung polisi bawa pangkol beuting maneh ngalamun. Aya gitu. Itu prak bawa kena hukum itu. Nu mawe cepat kembali. Eta sifat-sifat yang buruk. Anjeun kasihir eta. Kosok tetap salat. Ai salat teh saur ulama mutanabi aya 3 huruf. Eta shot lam ta. Ai shot nate sikul qauli. Artina bener ucapanana. Ai ngaran-ngaran nu bener ucapanana. Mun ngomong teh barengan ku bohong ngadek sacekna nila saplasna nya ceuk nyana lain ceuk lainna. Tara wani ngaluwihan jeung urangan kana perkara nu ditantukeun. Pas tukang salat. Ailamna layinul qalbi jadi leuleus hatena. Ngaran-ngaran jelema nu leuleus hatena. Sopan santun ramah tamah DPDP anak asor tawado landung kandungan lair aisan ipis lapis kandel tapal haituna malapak gedang tungtungna teuk melengkung bekas nyalahan. Tukang salat. Ngaran? Aita natarkul maasi hartina geus ngajauhan kana rupa-rupa pi maksiateun pina dijauhkeun komo maksiatna lalu ini jangan beli teh karulang teh ulah dianggap banyak agama ibu. Assalamualaikum jadi punten pada doa tuh. Tok. Assalamualaikum. Tok. Assalamualaikum beuki tarik. Nah tuh bisa orang Sunda tok sampurasun. Bray panto dibuka aya jelemana assalamualaikum. Tuh jadi cek itu teh naon? Waalaikumsalam teu mubadir saling hormat saling doakeun. Ayeuna tok assalamualaikum. Oh, buka imah. Mubadir ta doa teh. Innal mubadirina kanu ihwanas sayatin. Sanjana nu geus ngamubadirkeun kana eta perkara jelas perayana saya. Nu mawe simkuring tadi dina mukadimah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa idza qara'tal Qur'ana fasta'id billahi minasyaitonirrajim. Saacana anjeun maca Qur'an teh pek salindungkeun heula. Awak maneh tina pirang-pirang godaan setan nu dilaknat. Jadi we kecap
A'udzubillahi minasyaiton. Ari audu teh asal tina kecap a wau da. Naon margina harakatul wau ilal aini. Jadi harakatna wau tukerkeun kana ain. Pasropa maka suruh audu ae akdiru artina kedewasaan. Kedewasaan ibu. Takut-takut oke kena sok dina ngajalankeun roda pemerintahan teu balik wae kucut wae artina can darewasa masih kena bebenyit sabab pangindikanana memeh jadi pejabat memeh jadi wakil rakyat orientasina kana kakawasaan di mana jelema orientasina geus kana kakawasaan haituna bakal tega ngahalalkeun kana salupa cara seueur kitu tuh can darewasa seueur kene ayeuna teh jelema nu geus kolot tapi can dewasa budak kene geus dewasa nu geus kolot ku budak kene seueur nya punya seueur eta A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Mangga. Bahasa mana tah? Bahasa tina Qur'an. Ai sunahna kumaha? Geuning dina TV beri geulis. Aku berlindung kepada Allah dari betah ini. Dari godaan setan yang terkutuk. Beres? Pinah gede ka urang Sunda giring barudak di kampung dina pangeras nih abdi nyalindung kalau tina pirang-pirang godaan setan lo dilarang barudak nih gede aja ngaji di kampung atawa eling nulur muslimin muslimat itu ayo orang none berjamaah salat subuh. Begitu pakai seni suku jadi hutu teh gading goblok. Pakai seni hidup kawas kadul suma usia akang. Eling dulu muslimin muslimat. Ayo orang berjamaah dina salat subuh itu kewajiban. Urang ke di dunia terpek subuh teh Bukit Tibra weh saya dibeukeun dibeukeun engke di Cirebon di Cirebon ya heratnya maka seni ibu rumah aya seni tetap diharamkeun ieu mun sok kiai ini aya seni ayo rombongan wayang dari waktu haram gitu si goblok mudi so agama mudi asapang benerna nih jelema asapang benerna geus salah teh asapang kasawargana haram tapi tong disalahkeun da bener wayang mah haram coba lelegep lamun itu nyarita haram ulah dijawab ku halal tak sehat leres deh cukiai teh haram wayang tejang leres mama cebian legleng leres ibu apa cukup sehat leres orang matematikanya positif kali positif sama dengan siap balikan deh positif kali positif sama dengan positif kali negatif sama dengan negatif kali negatif sama dengan positif gitu benar kali benar sama dengan benar kali salah sama dengan salah kali salah sama dengan benar kumaha cenah teh lamun nu benerkeun eta teh bener kalau silaka mah nu bener disalahkeun eta teh
lamun nu salah salahkeun eta teh bener gitu berarti teu kiai ngajak sholat ka ajengan sama dengan bangsat ngajak maling ke kiai sama dengan bangsat ngajak maling ke garong sama dengan benar goblok teh. Atau ya ada lain banyol agama ieu maca Quran berarti teuing nyahoatina teh kumaha haituna nyamakeunana ibu sok marhabaan sok naon eta sok marhabaan teu kaetan nyilakakeun teh ujug-ujug dekul macul sawah batur cek buka sawah nanaonan ari sia aya deui di rumah haram dengan marhaba goblok. Jadi pada saya aya hartosna marhaba teh naon ngabagea keur kumaha aya ngabageakeun orok nu sabenerna mandian terus pakaian paraban ku rezeki nu halal leres sakolakeun pasantrenkeun leres kawinkeun eta marhabah teh lain kukurilingan wae yang marhabah jeung marhabah bari neuk tepuk kitu nu nepi teh eta empe naon silaturahmi abdi kahakan rezeki kumaha leres geus nu mawi nu ngaharap dengan marhaba berarti budak teh teu diparaban meureun nya teu dimandian sul we leres kitu cokot imahna nu para saya ada teu paham nu mawi kage urang sadayana urang dieu demi kondusifna urang Islam sumping anu ngaos di Persis sumpingan da ilmu leres da pamilih geus aya di urang sumping ti sunnah wal jamaah sumpingan da ngaos dengan ilmu leres datang ti Muhammadiyah mana sumpingan da ilmu udah cenah eta beda pasien alus lamun sarua cilaka sok sarua pada cilaka entong boro agama ngaran we ngaran jelema sak Jawa Barat ngaranna Udin teh kabeh sok pecahkan dalil lu nanya teh Udin oh itu si Udin itu raja si Udin sabab si Udin nyuratan si Udin anakna dalil sok kuku ku Allah di beda-beda teh ame nyambung ari yo berpasea goblok teh terus mobil oge beda-beda teh nu ngecek nyieun ban nyieun pelak nyieun oli leres hijikeun atuh la ilaha illallah nyebut la ilaha illallah tapi bahasa kene goblok sia bingung aing aya Persis geuleuh aya sunnah wal jamaah ngewa aya Muhammadiyah geuleuh di mana teh mitina ieu teh kabeh kejadian anjeunna wungkul anu geus beda-beda teh upek hijikeun la ilaha illallah teu aya deui amin anjeunna wungkul pujieun jeung hormateun kan kitu tugas oge alhamdulillah lare bo dah ya lumawi iman terapkeun di dada ieu bajuda iman teh takwa al imanu uriyadun wal libasuh takwa sok tanemkeun cing jero kada Pak mana anu pangaosan teh sumpingan da ilmu eta teh nu mukakeun urang kana jalan ka akhiratan di mana yang mau diarang koirunas anfa'uhum linnas pangadena jelema anu aya gunana keur balarea tuh teu jadi takkeun Persis nya teu jadi takkeun NU saha we geuning bapak oge leres
sok sing hade soalnya tapi ada agama jadi orang yang Kristen yang kita laku di dukung sok di dunia masih kalah laku we bapak gara paeh na gara sok bapak gara Cina mau teh gini kubur teh nyuruh bidu nyuruh ngaler papisahan pas lain kerah ayo bangsa urang umat Islam tidak paeh bareng teh nyuruh ngaler kabeh ayo dulu papisah tidak belum kakek nyos ya teh terus bu so, jadi alhamdulillah minasyaitonirrajim teh eta teh kedewasaan ibu abdi nyalindung ka Allah gitu tina pirang-pirang godaan setan nudi bu abdi nyalindung ka Allah tina pirang-pirang godaan setan nudi laknat sahabu nu dilaknat teh usaha dilanatna iraha lain cara bisa tauhid di Korea tasiki ibu bakal jadi menjadi mata orang cangkang karena wadah runtah buahnya jadi waduk sok siki nah tuh jeung mata orang tapi dugus dewasa du bakal jadi dugus kolot canu dilaknat teh jaga setan usaha iraha bahu ada ayeuna dilaknat keneh ta setan dilaknat usaha punya Allah dendam hujannya ada usumna tuh udah mau ayat bakalnya karena diri melintang ke diri itu memata lamun mapatahan kalau lapar ulah ka sok ibu ke masjid tuh ngaliuhan kada aku gede itu pilih kabutut bangkong ya jadi nu dilaknat teh sahawu usaha supados ulah kabutut bangkong ibu hinarkeun tina laknat sahawae tatangga itu ieu tek bengek teh ku hanteu sarana teh kumaha tek salindungkeun awak anjeun tina pirang-pirang godaan setan nu dilaknat eta. Alhamdulillah wa syukurillah rezeki ya Allah kalau sekedar beli ngebutih kangkong yang tamat tuh cakutan jaket kehujanan kerja iya begitu kayak gitu tuh kita tinggal ininya nyerowok banyak-banyak Udin dagang bonteng, saatan dagang bonteng. Ewon meuli 1 kilo ka Udin, saat meuli. Ku ewon dirujak tah bonteng teh. Sanggeus dadahan rujak eta ewon jadi beuteung alat naon? Bonteng. Wangsulan deui. Udin dagang bonteng, saha nu dagang? Ewon meuli ka Udin, saha nu meuli? Sanggeusna eta bonteng dibeli ku ewon dirujak sanggeusna ewon ngakan rujak ewon jadi beuteung alatan naon rujak bon nyalahkeun teh ka Udin henteu da Udin mah dagang berat ai setan meunang tugasna teh ngagoda ngasaungkeun godaan cigartos naon godaan setan sirik pidik jahil kaniaya iren pananten dudupak rupak ngupak simua ujub ria takabur nyaci maki siksik ngulik tekaupan tepayaan sap jahe putut kasiran merege hese eta usaha bu nu setan diasaukeun ka ujang
hari ujang teh manusia ai manusia teh gablek hak naon hakna nyaahan dedegan welasan asihan daek nulung anu butuh daek nalang anu susah ngajahit kanu titeuleur ngahudangkeun kanu lapu merek kanu daek eta hak saha hak manuk taeta nu pigawe teh ari ieu dina hate ujang aya sirik pidik tuluy digugu saha nu terkutuk teh sia dalam udah setan mau normal mana teh moal kartos itu rupinanya kayak apa ieu urang teraskeun deui karek takut can bismillah ka itu nya urang ngadoa we namanya hujan Allahumma ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin bismillahi ala qalbi hatta yurwa bismillahi ala rukabi hatta tutwa bismillahi ala adi hatta taqwa kasadi kafi wajadi kafi ya mu'afi Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasada Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Hayang beureum hayang kate dek dibawa ka pasar kuring dek eureun lantaran capek sama kuring hayang dahar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.